jelema anu ngalanggar kana aturan Allah ieu dikutuk ku Allah Subhanahu wa taala. Ngalanggar kana perjanjian Allah ieu dikutuk ku Allah Subhanahu wa taala. Tuh. Hai. Ternyata golongan kafirin termasuk mukmin munafik. Jelema alainan ieu teh ketika diomongkeun dikutuk ku Allah lain ieu nyisieun, lain merengked, malah nyeungseurikeun ka Kangjeng Rasul. Cak golongan musyrikin teh ya Muhammad, heuy, atuh memeh edan ge eling heula. Berarti kan nuduh ka Kangjeng Rasul edan. Mantakan bentakeun atuh Muhammad mata teh bentakeun. Bukti nak mana Muhammad ya kami cenah ieu teh dikutuk tapi deuleu ieu perusahaan boga saha. Kami cenah dikutuk dilaknat ku pangeran deuleu nu maju nu mana. Tuh. Deuleu. Hei. Kiai, ustad, santri ngomongkeun bener be jabuktina nu boga perusahaan encek kabeh. Ya Allah. Encek kabeh. Tuh, Teguan boga pabrik anu. Pengcun boga pabrik anu. Ayo, bensin gitu kan. Giliran be Habib Rojak boga gubuk doang. Malah teu boga cewek-cewek acan kan. Jadilah kuari ketua jomblo sadunia. Iya Allah. Yang penting onani deui. Jelema tilok salat bari jeung mabok bae bawaan sinden bae baheula sinden ge kuari mah jablay tapi kan buktina teh perusahaan maju giliran be nu ibadah be ka Gusti Allah tarangna ditangka hideung mingping bangkrut bae deuleu pan Haji Pendi sakieu ahli ibadah Haji Pendi kan. Haji Pendi kan ahli ibadah, salat teureun-eureun terus be nu hideung teh lain tarang doang ka awak-awak. Atuh emang awakna hideung ieu. Tapi kan perusahaan miki ngabangkrutan be. Tu ari giliran nu tukang mabok mingping maju. Giliran anu tukang mawaan jablay mingping maju. Tuh. Mulai cak Haji Pendi lah aing mendek ngajablay kos kieu mah atuh bloon 10 kilo berarti ulah aneh. Kritikan seperti itu di zaman junjunan pun terjadi. Dilelewe Kangjeng Rasul deh ngomong kami dikutuk ku pangeran, dikutuk ku pangeran, mana buktina tuh deuleu kabuktianna nu beunghar saha tuh deuleu anu caricing di perumahan-perumahan elit teh saha. Ayo coba ge ulin pen ka perumahan PIK, perumahan pipir eta kan nu ngeusina encek malulu. Haji Pendi coba titangeusian ka dinya ulah-ulah meuli imahna euy nyana mah kakarak asup dong ge geus ngageter. Ji. Ayo coba ge. Deuleu nu ngeusi perumahan-perumahan di PIK eta kan bangsa encek malulu kan. Tak be Haji Pendi asup ka dinya cak tipu doli pikun. Tuh. Masya Allah. Awas.
ketika dikritik seperti itu Allah ngajelaskan ulah gentar junjunan, ulah sieun wahai junjunan, bejakeun ke seluruh umat Allahu yabsutur rizqa liman yasha wa yaqdir, nu ngabeungharkeun jelema teh ya Gusti Allah, anu nyusahkeun jelema adalah Gusti Allah. Eueuh urusan kejeung masalah ibadah jeung teu ibadah. Jadi urusan ibadah mah atuh ibadah, ari urusan beunghar mah jeung susah atuh lain deui. Eta mah ulah dikuat kaitkeun cak urang. Atuh lamun dikuat kaitkeun mah jelema anu tukang tahajud beti peuting terus be atuh pangbeungharan berarti. Iki jelema nu tilok tahajud, nu tilok salat balangsak berarti. Ya kan? Atuh ulah dikaitkeun jeung kitu. Ieu teh ari urusan ibadah mah ibadah, urusan rezeki mah rezeki, urusan ibadah Allah ieu teh geus mere daek ibadah ka Haji Pendi. Urusan rezeki Allah geus ngabalangsakeun ka Haji Pendi. Urusan ulah dikuat kaitkeun jeung ibadah. Iya ge. Tuh Haji Rusdi padahal mahnya nama eta tieu tilok salat. Terus tukang mawaan jablay we. Ngan ditakdirkeun ku Allah beunghar. Mentakeun urusan eta mah urusan masalah beunghar kejeung susah ulah dikuat kaitkeun kana urusan ibadah, itu salah. Allahu yabsutur rizqa liman yasha. Masya Allah, lantaran urusan ieu teh rizki di dunia mah inna fatha babi rizki fi dunya la ta'liqu lahu bil kufri wal iman. Urusan kabeungharan ieu eueuh hubungan ke jeung kufur, ke jeung eta teh kakufuran, eueuh hubungan ke jeung kaimanan. Jelema kufur tapi ku Allah ditakdirkeun beunghar atau aya. Jelema kufur ditakdirkeun balangsak atau aya. Jelema iman ditakdirkeun balangsak pas Haji Pendi aya kan. Jelema iman ditakdirkeun beunghar meskipun doli aya kan. Ya. Jadi urusan mantakan teu bisa ngomongkeun kieu heran jasa padahal mah aing ti peuting tahajud bae ngadoa teu eureun-eureun tapi ieu ngawang-ngawarung mengping bangkrut bae. Atuh naon urusana? Ibadah mah ibadah ka Gusti Allah, urusana ibadah, urusan rezeki mah urusan rezeki Allah nu ngatur. Mantakan di dieu Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Tuh ulah aneh sing ada awas. Ieu mah kabeh geus diatur ku Allah. Mantakan lamun ngukur kasuksesan jelema make barometerna dunya salah bakal. Moal ngarti Haji baju. Naon eta barometer pen? Borok si etan. Tuh ustad itu mah sukses. Kunaon anu mantap sukses? Tuh deuleu nya mah geus kabeuli mobil. Tuh deuleu geus kajian majelisna ge gede, deuleu imahna ge bagus. Mantakan tuh ustad itu mah sukses, ari siha. Atuh make ari siha. Kunaon ngukur kasuksesan ustad eta make barometer. Nah barometer atau make ukuran dunia atuh salah. Barang dideuleu eta kipu doli dianggap sukses, kahirupanna jadi kiaina. Kunaon? Lantaran leulena imahna bagus, mobilna bagus. Padahal eta kipu doli sering kaberangan subuh. Ayo. Be boro-boro nyana salat tahajud ti peuting masih kakalayaban dina mobil keneh.
malah mah sawaktu-waktu balik acara teh laju aya jablay teh teh di jalan ditaekeun kan kunyana. Ayo kuari Kiai Supendi tipeting tukang tahajud tadarus teureun-eureun tapi nyana hirupna teh susah luar biasa imahna ge geus ditunjang bari balocor. Ayo tukang tahajud tipeting magahan ngaji pohara luar biasa ngan imahna geus dengdek bocor. Nu make ukurana ukuran dunia urang kan tetap nganggapna sukses Kiai Pudol. Kiai Supendi tidak sukses. Kenapa tidak sukses? Lihat aja rumahnya mau roboh. Deuleu kehirupan lagi balangsa. Atuh itu salah. Hei, lamun dideuleu rajinan Haji Pendi ti peutengna hudang. Salatna berjamaah bae. Tilok susuitan. Atuh. Eukeun dibaguskeun sih kos kitu. Bakal terjadi salah lamun ukuran teh ya ukuran karena materi. Ustad itu sukses, kiai itu sukses, ngukur kasuksesanna deuleu karena urusan kejeng materi. Kiai itu tidak sukses, ustad itu tidak sukses. Kenapa? Karena susah. Itu bloona ge 20 kilo. Sedangkan kadang-kadang nu ngukur kos kituna ustad deui jeung kiai keneh. Baca kiai, baca hai ustad bahwa tidak ada urusan antara rizki dengan ibadah terhadap Allah. Jadi berarti kan urusan luar biasa. La yata'allaku atau la ya'liku bala ta'liku lahu bil kufri wal iman. Inna fatha babir rizki fi dunya, dibukakeunana lawang rizki, dibeungharkeun tidak ada urusan dengan kufur dengan iman, teu urusan kejeng poharana ibadah jeung teu poharana ibadah. Aya kiai nu rosa ibadahna pohara luar biasa, tapi ku Allah ditakdirkeun susah. Aya kiai anu taparina teh nya nama biasa bae, salatna biasa bae, tilok tahajud mau malah sawaktu-waktu bawa jablay ngan nyana viral bae geus disebut kiai, tapi beunghar luar biasa. Apa itu dianggap sukses? Tidak. Salah luar biasa. Pen. Euy, pen. Tah, kuari Haji Pendi dek ditanya ieu dek milih manu mana. Tuh. Nyana macakeun lah kulaman dek jadi kiai nu beunghar bae kajen tukang moan jablay ge pan belum saya. Ya Allah ya Rabbi. Tuh masya Allah. Awas. Deuleu encek pen deuleu. Tuh deuleu kahirupan Taiguan, deuleu kahirupan Tengcun, ancai, bensin, solar kadituna. Betapa nyana ngarasakeun kebahagiaan itu aya dina urusan duniawi, kahirupan duniawi. Wa farihu bil hayatid dunya. Golongan musyrikin Mekah baheula na atuh kabeleh dieuna ge musyrikin nyana ngarasa gembira penuh dengan kesombongan dengan harta yang dimiliki dirina. Betapa luar biasa masuk kana jajaran daripada ieu teh naon sambilan tepen
sambilan naga orai berarti bangga dirina, perusahaan telah dikuasai, ekonomi geus dikuasai, pohara luar biasa. Itu kehidupan mereka orang-orang kafir, bangga dengan harta anu aya dimiliki punyana di dunia. Kuari Haji Pendi kan boga iman ka Allah, malah mah notabene kan santri, malah mah disebut nage ustad, malah mah deui lain make dal ujung natat pak ustad. Hai, kunaon eta ustad tia bangga ketika nyana tia kabeli mobil, ganti mobil, bangga luar biasa, kebanggaan si ustad tersebut, kebanggaan daripada kiai tersebut dengan tah aing kuari geus kabeli mobil bagus, aing kuari geus boga imah bagus, dibanggakeun ku dirina. Naon bedana jeung kahirupan encek lamun tos kitu? Hasil ceramah. Wa parihu bil hayati dunya, golongan musyrikin, golongan kafirin ieu adalah nyana bangga luar biasa, nepuk dada dengan dibuka na dunia kasuksesan beunghar, dengan kabengharan nyana bangga. Bangga aing tuh geus boga perusahaan anu, bangga aing tuh geus kawajieun anu, bangga aing tuh mobil aing kuari geus gonta-ganti, luar biasa. Eta teh kan dibanggakeun ku golongan musyrikin. Memang kebanggaan kahirupan dunia teh ya kuari kunaon cara seperti itu dipake kahirupan ku kiai, dipake kahirupan ku ustad. Kiai tersebut, ustad tersebut bangga luar biasa, aing tuh deuleu kuari geus ganti deui mobil. Malah mapan ku Kipu Doli dijieun status sagala, geus ganti mobil. Hayu coba eleh kula, masya Allah, pohara kan bangga luar biasa, dipake kan kuari mah ku ustazah. Bari ceramah teh tunjak-tunjuk teh ngan anak buana titah aya no titah aya anu posting seuk be di postingna kan leungeunna horeng emas datang ka sikut. Ustazah yang bangga dengan harta seperti itu, apa bedanya dengan encek-encek? Ustad kiai bangga dengan harta kekayaan, dibanggakan nepuk dada, atau naon bedana jeung kahirupan encek. Wa farihu bil hayatid dunya, tuh maningan kahirupan cara Haji Pendi nyana mah beuh balangsak atau tenang deh ku kahirupan balangsak ge. Boro-boro tenang ke Haji Pendi pun hayang gantung diri gitu. Dek naon kudu make dibanggakeun kahirupan dunia tiya dunia lil fanai, untuk kehancuran, tapi alam akhirat lil baqoi, untuk keabadian. Coba yuk perhatikan, mana di alam dunia hirup tia anu terus belanggeng kitu be tidak ada. Beh Haji Pendi keur ngorak mah keur umur 30 tahun. Masya Allah, eta panjang pamajikan ti beurang 2 kali, ti peuting 3 kali ge biasa banget. Geus tengah waktu malah. Berang peuting ge pohara luar biasa. Kapan lagi? Itu kan keur masa muda luar biasa. Coba kuari 1 bulan sakali ge dideleukeun doang ku cenah kan. Dideleukeun kicep. Itu perubahan yang sangat luar biasa.
ulah ngimpi Haji Pendi hayang seperti umur 30 tahun deui sarua jeung sia kehidupan di alam dunia itu lil fana, untuk kehancuran, geus didesain ku Allah Subhanahu wa taala. Gagah terus kadituna loyoh atau kadituna mah diumumkeun di masjid innalillahi gelis eta teh awewe kaditu nama atau keriput kaditu nama atau peot ini bongkok ayo jakol sumbeng naon eta jakol sumbeng janda kolot susu lambeng teu beres Haji Pendi segala jakol sumbeng janda kolot susu lambeng ulah diajakan saya temu ulah didesain ku Allah di alam dunia teh lil fana, untuk kehancuran. Mobil Innova keluaran anyar kuari bangga luar biasa, 1 tahun 2 tahun atau geus teu dibanggakeun deui. Hayu 10 tahun mah atuh malah mah geus kadaluarsa. Bangga imah boga bagus luar biasa, sabulan 2 bulan 1 tahun 2 tahun nyaret celekan deui bae. Hayu Masya Allah, dulu geus teu kudu hese-hese kuari mah ka Haji Pendi be, yeukeun keur ngorana mah beuh. Waset Haji Pendi. Keur ngorana mah kaset luar biasa. Hayu. Masya Allah, itu sainganna jeung Rio Martin. Kiki Julkurnai. Masya Allah. Coba barang praktek wari atau saingan aja mak lampir Gustina kunaon sih kudu make dibanggakeun wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Atuh padahal kahirupan dunia mah lamun dibandingkeun jeung kahirupan akhirat teh lah hanya ngandukur illa mata kasenangan anu secuil luar biasa. Secuil. Mantakan rugi atuh luar biasa ketika hirup teh ngudag-ngudag dunia, diudag-udag dunia beuh masyaallah. Haji Pendi isuk-isuk berangkat sekolah SD. Kerletik ya kak, terus bolak-balik ka imah 6 tahun sekolah SD. Oh teu naik 2 tahun, berarti di SD na berarti kan 8 tahun. Masya Allah, anu mantak teu naik pernah ngising di kelas core saja Pendi naik terus lajuna kaditu kan ke SMP 3 tahun tambahlah 1 tahun teu naik 1 tahun. Masya Allah, ayo naik deui terus kaditu na ka SMA 3 tahun teu naik deui bae. Orang nyana teh ieu nu mantak laju teh naik di SMA. Kanyahoan lajuna eta jeung babaturana di WC. Naon teh pe? Itu betapa luar biasa panjang kan kahirupan teh ya. Ieu capek terus BTSD ka SMP ka SMA kuari laju kuliah. Hayo sabaraha tahun tah Haji Pendi teh tek beng ngejar karir hayang jadi ieu teh tek be S1 naik deui kana S2 engke kadituna es krim
mulai kuari umur teh geus 25 tahun 20 genep tahun hayu tidija kuari teh lantaran kuari geus boga titel tek be atukan teu bisa sakola teh gawe kanu rendah-rendah mah piraku S2 laju asup ka pabrik tukang nyapu pan teu pantes kan teu pantes kan kunaon atau eta kan terusna ka ditu teh kan hayang anu rada sesuai lah anu rada mapan lah ka ditu teh itu dek nyiar pagawean ge ngakan 5 tahun waktuna geus mulai di atas 30 tahun kakarak mulai kapanggih digawe terus be kakaraknya mulai engket endek kapanggih usaha sek be setruk KJPN rugi nah luar biasa kan rugi luar biasa wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Masya Allah kan sangat luar biasa rugi anu sangat ieu keur carita balangsak budak-budak dunia keur carita sukses lagi ya hirup teh sukses luar biasa teu be tetep be ujung namah ka ditu teh ya gering Bos Supendi yang punya perumahan real estate itu ini sudah pasang ringnya juga di jantungnya udah 12 nginum nage diatur hayu kuari malama geus kena setruk sabelah lempang nage miring bos pepen coba ayo ibu gak duit nama ratusan miliar mungkin triliunan eta teh Haji Pendi bos big boss disebut nage tapi kan eta lempang nage geus dengdek miring atuh kan kaditu nama atuh geus lenyana diumumkeun innalillahi tuh didesain hirup di alam dunia teh lil fana sudah diprogram oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menuju kehancuran. Ulah ngimpi ieu nu geus karolot teh hayang balik deui ka ngora ulah ngimpi. Moal bisa. Masya Allah. Ayo ge. Santri kula beke baheula keur mondok kan ieu teh nanti daharna jeung jengkol. Ayo laju eta teh lalabda pete. Nginumna kopi. Sedeng kan jajal kuari. Dahar jeung jengkol lalab pete laju nginum kopi ngajengkang ukuranna. Eta kan baheula mah urang masalah tuh. Masya Allah. Tuh kan eta Haji Pendi nu mantak laju euyak-euyagan eta ngadahar pete loba teuing. Masya Allah naon? Tapi masih ngaceng. Wah ti dituna wa mal hayatud dunya illa ma fil akhirati illa mata. Masya Allah ya. Baheula aya seorang raja ieu teh ya kabeneran nyana diberi hadiah teristimewa ku kerajaan langit qodahun min fairuz murassa bil jauhar sebuah mahkota tek atawa gelas anu eta teh tina inten jabarjad anu diteretes ku mutiara-mutiara. Atuh bagus sangat luar biasa lam yarola unazir. Pokona mah tidak ada duanya di dunia. Jadi eta teh termewah, termegah, terbagus sadunia.
atuh eta raja teh bangga jeung bunga anu teu kacid itu sangat pohara wa pariha bihil maliku parohan sadida. Bungahna teh kira-kira kunaon lantaran boga eta teh gelas anu eueuh duana di dunia. Kunyana para penasehat kerajaan teh ya dipanggil. Nyana mengomentari minal hukama kaifa tarohaja, wahai para penasehat-penasehat, bagaimana menurut pandangan kalian tentang kebahagiaan aku sekarang karena mempunyai ieu tia gelas anu paling bagus eueuh tanding sadunia. Masya Allah, kemudian eta muncul aya seorang hukama anu sangat bijaksana, arohu fakron hadiron wa musibah ajilan wa musibatan ajilatan. Saya cak penasehat sangat bersedih luar biasa karena melihat hari ini Tuan Raja ada dalam titik kefakiran dan ada dalam titik kemusibahan. Nyebut lagi titik kapakiran, titik kamusibahan. Bingung raja. Pan kunaon ngomongkeun titik kana kapakiran, justru aing teh keur bunga anu sangat di puncak teh bunga. Endek pakir lebah mana kerajaan teh keur mujudna naik pohara luar biasa. Endek musibah lebah mana ieu kok aya dina titik kamusibahan. Kaula teh ayeuna justru mujudna keur bangga luar biasa. Tuh. Cak eta penasehat ya. Tuan Raja. Seandainya gelas itu yang sekarang dimiliki oleh Tuan Raja kemudian terjatuh. Setelahnya jatuh pasti naon? Pecah kan? Pasti Tuan Raja aya dina sedih anu sangat luar biasa. Bakal nyesek kana dada susah. Terus itu perasaan seperti itu tidak ada ketika Tuan Raja belum memiliki benda ini. Kercan boga benda eta mah bebas-bebas bae teu kumaha bae, tapi ieu barang boga ieu justru bakalna ieu teh titik kamusibahan anu sangat luar biasa. Can kahartieun ku raja. Rek be bubarlah pada saat eta kunaon Allah ngersakeun isukna bener eta teh ya peupeus pecah. Masya Allah atuh Tuan Raja teh eureun-eureun ceurik baik balangsak nyesak kana dada inget nya kana sehat penasehat teh bener cak si eta tuh bener cak si eta sakiceup luar biasa keur can boga mah atuh kan teu kieu teu kitu justru ieu ketika boga bakalna ieu bakal terjadi musibah. Haji Pendi keur can boga mobil mah tibra hees, keur can boga motor mah tibra hees, barang boga mobil asal aya korotak gudang kunaon besi padi paling mobil lain asal aya korotak gudang teh pan eta teh maningan teu boga mobil tibra hees teh. Masya Allah tuh wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Gusti nu agung Masya Allah tuh malah mah ya Haji Pendi hayang henteu dijadikeun kakasih Allah atau pasti hayang waliyun min auliyaillah berarti kan dijadikan kakasih Gusti Allah. Tapi kan cak Allah teh ya ieu ketika ngomongkeun takbe tadayyiki wa tasaddadi ala auliyai. Allah ngawahyukeun ka dunya innallaha ta'ala auha ila dunya. Allah memerintahkan terhadap dunia, hai dunia,
sempitkan, berikan kesulitan-kesulitan terhadap kekasih-kekasihku. Jadi kapara wali-wali teh ku Gusti Allah titah dijieun sempit dunia teh. Titah dijieun rupak luar biasa. Datang ka seunah hese ngarokong. Masya Allah, wa taraffuhi wa tawassai ala a'dai. Hai dunia, jieun seunah mudah, jieun seunah gampang karena musuh-musuh kaula. Tuh ka jelema kafir nya nama seunah takbir sakedeung perusahaan gede, sakedeung perusahaan gede, sakedeung perusahaan gede. Memang itu Allah memerintahkan kana dunia. Mata kula aneh kakasih Allah Subhanahu wa taala, golongan mukminin urang kabehan insyaallah kakasih Allah, amin. Iya memang dijieun sulit ku Allah teh dibanding jeung golongan kafir mah buka terus bae perusahaan teh kabuka kunyan. Karena ieu diperintah geus perintah ti Allah Subhanahu wa taala. Kunaon anu mantak seperti itu? Tadoyiki ala auliyai hatta la yastagillu bika anni. Anu mantak ku Allah teh beus dipersempit sederhana beta supaya ieu henteu ka istigol, henteu disibukeun ku dunia, seuna pemikiran teh ka aing ibadah. Tuh iya nu ngararaji di dieu lamun boga duit miliaran sohor tak kadaek bae jadi. Ayo kuari geus aya nu plang ka puncak, aya nu plang ka Singapura, ngising di Singapura, ngisang di Malaysia. Hayo hihibur aduh ieu teh ya tak nu mantak ieu urang bisa darariuk di dia tenang ari ibadah ya bida ieu insyaallah ibadah kabeh. Pan ieu aya nu datang ka dieu teu boga ongkos-ongkos aja. Malam haji pedi mah geus ngahajakeun nya geus ngahajakeun. Aya dek ngaji kunaon dek manggihan si anu, dek menta rokok blon pada teh. Geus berarti kan dibere sederhana ku Gusti Allah teh ieu adalah bagian daripada rahmat ti Allah Subhanahu wa taala. Bentuk kasih sayang ti Allah Subhanahu wa taala teh ieu seperti itu. Masya Allah tawassui ala adai hatta yastagilu bika anni. Masya Allah pala yatafarragu li dzikri. Terus wahai dunia bere musuh-musuh aing kafir, berarti musuh-musuh aing bere terus dunia kunaon abeh ulah kaburu nyana mikiran aing engke karasan engke geus pae. Cak urang mah disungkun pas kita ieu disungkun mantakan ulah kabita ku pakaya orang-orang kafir keur disungkun ku Gusti Allah. Tuh geus urang mah ieu golongan mukminin dikasihi ku Allah Subhanahu wa taala, ieu sakieu teh ya ieu geus meunang kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Eueuh nu beunghar golongan mukminin hanya sacuil. Terus sacukupna pe abe naon? Abe bisa ibadah ka Allah Subhanahu tuh masya Allah. Wa yaqulul ladzina kafaru laula unzila alaihi ayatum mir rabbi. Awas golongan kafir menuntut terus-terusan ka Kangjeng Rasul pika sabeleun nya nama Muhammad. Geus ulah ngomongkeun nu tadi geus. Bosan ngadenge ngaku jadi nabi, ngaku jadi rasul, bosan ngadengena. Coba buktikan atuh keistimewaan mukjizat. Tungked cara Moses, Nabi Musa maksudna. Belegedeg dibalangkeun jadi orai gede, ditenggelkeun kana lautan teh beulah lautan Edrib biasokal bahar, ditenggelkeun kana batu mancer batu teh Edrib eta teh biasokal hajar tanpa jarot pohara luar biasa eta naon eta tungked kus kitu
Itu kakarak istimewa jelas jadi nabina. Ketika leungeunna dikaluarkeun moncoroncang luar biasa, datang ke serab pohara. Beda jeung leungeun Haji Pendi dikaluarkeun poek. Leungeun. Coba acungkeun leungeun Haji Pendi, coba acungkeun. Tuh hideung leungeun acungkeun. Ya Allah ya Rabbi. Begitu kan diacungkan ku Haji Pendi ku Kangjeng Nabi Allah Musa serab kabeh nyelehkeun saserab bata poe. Istimewa sangat. Tuh cara Nabi Soleh alaihi salam nya bisa ngaluarkeun onta belegedeg, onta gede, onta raksasa keluar tina batu. Itu kan jelas karena ari maneh naon mad kaistimewaan. Tuh pan eta pikasabeleun geus kitu ngaranna. Masya Allah, asana lamun Haji Pendi nu jadi nabi da dicabokan asana. Adena lain Haji Pendi. Istimewa Gusti, Masya Allah tuh junjunan Kangjeng Nabi Muhammad. Laula unzila alaihi ayatum mir rabbi, ayatum mir rabbi, mantakan ulah aneh terus kabele dia kena ge warasatul anbiya, para ulama warosah banyak anu menuntut pada saat itu. Loba coba ari ngaran kiai mah coba kudu anu atuh, ari kiai mah kudu anu atuh. Terus benger loba tak ari kiai mah soekeun haba. Henteu kudu dituturkeun ka hayang-hayang eta. Anu penting mah iya ieu be urang mah ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Salat cak Allah salat, puasa cak Allah puasa, ngaji atuh ngaji. Cak Syekh Nawawi naon sih nu kudu repot hirup teh ya ku Allah geus ditakdirkeun lamun ditakdirkeun magahan ngaji pamagahan datang ka pae, lamun ditakdirkeun teu magahan ngaji atuh ngaji datang ka pae jasa sarua-sarua keneh. Maot magahan ngaji teh maot eta teh magahan ngaji datang ka maot, ku ari teu ditakdirkeun magahan ngaji atuh ngaji datang ka maot. Tah nu ngaji datang ka maot, anu magaan datang ka maot atau akur teh ibadah ngeusi waktu ibadah ka Allah Subhanahu wa taala teu kudu repot-repot. Tuh mentakan hayu be biasa be ketika tuntutan ieu teh nuntut kitu ulah dilingse. Ih atuh tetep be tu mantakan bejakeun junjunan kul innallaha yudillu may yasha wa yahdi ilaihi man anab. Bahwa Allah teh yudillu may yasha geus nyasarkeun ka jelema nu dikehendaki ku Allah Subhanahu wa taala hartina 1000 kali golongan kafirin ditempokeun mukjizat tapi dina mubromna dirina tidak percaya terhadap sang junjunan atuh jojong be moal percaya. Abu Jahal pen nyaho ka Abu Jahal alaihi laknatullah, Nador alaihi laknatullah. Apakah Abu Jahal tidak menyaksikan keistimewaan sang baginda atau nyaksikan sederetan mukjizat anu ditampilkan ku junjunan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala? Apa tidak disaksikan oleh Abu Jahal atau disaksikan 1000 kali nyaksikan karena kamukjizatan ari geus terpatri di jero hatena ieu teh dolal, di jero hatena kafir jojong bete percaya malah nganggapna hebatnya Allah aing sihirna bloon. Coba ngomongna andaan sihirna hebatnya Allah aing moal percaya. Jelema anu dibere hidayah ku Allah Subhanahu wa taala sanajan tidak menyaksikan keistimewaan Kangjeng Rasul atau diberi iman atau iman luar biasa
urang negara jauh di Indonesia kaditu ka Makkatul Mukarramah ka Madinatul Munawwarah, masa urang jeung Kangjeng Rasul jauh 1400 tahun lebih. Urang jauh ieu teh masana jauh, kemudian ieu teh jarakna jauh, tapi urang ditakdirkeun iman ka Allah, iman ka Rasulullah, atuh iman alhamdulillah. Tapi di masa Kangjeng Rasul tuh Abu Jahal, di masa Kangjeng Rasul tuh Nador, hei nyana nyaksikeun di masa itu deket jeung Kangjeng Rasul, sapopoe nandeuleukeun Kangjeng Rasul, kaistimewaan Kangjeng Rasul terpatri di jero hatena geus aya dina kakafiran, tidak bisa berubah atuh teu ngarobah, neuleuh mukjizat tetep bae kafir. Yudillu mayyasha, mantakan ulah urang teh keukeuh si eta teh cenah hayang cinta ka urang, si eta teh hayang impleuk ka urang, ulah keukeuh geus kabeh ngatur Gusti Allah. Si eta teh aya permentaan aing teh eta lamun tak kiai eta anu mah aing ge deuk cinta, laju ku urang teh ya dituturkeun ka hayang nyana sohor tangka nuturkeun bege lamun memang geus ditakdirkeun moal. Lamun geus ditakdirkeun moal nuturkeun, lamun geus ditakdirkeun nuturkeun, deuk kumaha tah kumaha nuturkeun bae teh teh. Jelema dibere percaya ka Kiai Supendi. Dibere percaya ka Kiai Supendi, atuh bakalna naon bae anu dilakukeun ku Kiai Supendi, ih deuk bagus, deuk jore, aing mah deuk nuturkeun bae. Masalah minta habis. Jelema anu ditakdirkeun tidak suka terhadap Kiai Pudoli, seistimewa apapun Kiai Pudoli, bakalna anu geus ditakdirkeun hewa mah hewa bae kanya. Atuh ulah aneh gitu ya. Sek ka Al-Maghfur lah jelema ditakdirkeun teresep ka Al-Maghfur lah, atuh loin saeutik nu teresep ka Al-Maghfur lah. Padahal nya kapanggih ge tilok. Ilu ngaji can pernah ngobrol, can pernah naon, can pernah, tapi no hewa be mereket nyaket sungutna ge. Atuh aneh atuh geus ditakdirkeun kos kitu. Seuk be jelema anu ditakdirkeun cinta ka Al-Maghfur lah teu pernah neuleuh, teu pernah manggihan, teu pernah naon, tapi na beuh loba lain saeutik nu ngagungguk ceurik luar biasa. Ih ditakdirkeun cinta padahal teu pernah kapanggih. Ditakdirkan cinta padahal mah cenah teh pernah ngadengikeun naon, tapi nak ngagungguk ceurik luar biasa. Itu kabeh geus menang ngatur Allah Subhanahu. Innallaha yudillu mayyasha wa yahdi ilaihi man anab. Masyaallah, tidak perlu dipaksakan. Tidak perlu dipaksakan geus sarua jeung kieu ye. Hai Muhammad, tang-tangan orang-orang musyrikin anu nungtut ka anjeun mukjizat, geus abaikan mereka, geus mendingan leumpang be dakwah nu lain ulah urusan si eta. Capek ngurusan si eta. Kunaon? Atuh deuk naon? Sanajan ari ditempok-tempokeun ge ari teu resep mah bakal teu resepeun bae. Wa kadzalika warasatul anbiya, berjalanlah dakwah sesuai aturan Allah Subhanahu wa taala. Ketika banyak tuntutan, lamun anu na ulah dilingse, capek deh pos kitu karana make deh ngan teh capek deh endek naon geus teh hayu we ka masjid we magahan ngaji we istirahat hayu wayah aya tamu, hayu layani tamu, terus be geus teu kudu diurusan kos kitu teh capek. Ari Allah deuk ngagerakeun cinta mah atuh bakal cinta, ari Allah deuk ngagerakeun teu cinta mah atuh henteu cinta. Ulah aneh seperti itu karena kabeh anu ngatur Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Ye anu bakal dibere kadamaian teh ku Allah, alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bidzikrillah. Ke urang ngajelaskeun tentang kadamaian hate mengingat Allah Subhanahu wa taala, eueuh deui
dibanding jeung kekayaan miliaran triliunan moal kuat kebahagiaan dengan mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan urang kabeh bisa zikiran ka Allah, amin. Bisa selalu istiqomah ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala, amin. Cinta terhadap Allah, amin. Cinta terhadap para rasul, amin. Cinta terhadap para wali-wali Allah, amin. Cinta terhadap para ulama-ulama Allah, para asatid, para golongan mukminin yang mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, berpalingkeun diri kami tina ieu teh gangguan-gangguan setan, gangguan-gangguan anu ngaruksak kana kaistiqomahan ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Ta ieu lah urang menta ka Allah, amin ya robbal alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bi dzikrillah wallahu a'lam bishawab.